urang ngarona kidarang ngorelengan desa waspada masing iatna bisi ayah dapat cabaya tengah peti kerja Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya si Cepot mengharap kepada hadirin semuanya untuk mensubscribe, like, komen dan share channelnya Bos Nirvana. Sekali lagi channel Bos Nirvana Nur. Thank you. Syah maneh ngadan lur? Ye, rerehan kuring dawala. Ha? Dawala. Cieuh. Boga TikTok teu? Naon? Boga TikTok? Henteu weh. Kampungan sia teu boga TikTok. Lamun boga HP polo nu aing heuh. Masia we modar sia we sok awas ya weh iya sia teh teu numaco naon numaco numaledog sia teh numaledog teung babaledogan bisi geuna kana kaca teh numaledog iya pek deui pek deui awan numaledog ulah babaledogan lain babaledogan irung aing jeuh manya irung meunit asa-asa aing tempo tu. Hei, tina naon teh irung teh di dieuna? Tina kai, teu sarua jeung aing. Urang ngajar sia awas ge. Awas. Baru kana beunang dijejek nya dituar ku aing teh. Ya. Nya cek aing urang anjing. Jeung macok wae sia teh. Nyorok cok itu macok teh nangtung. Ha, nangtung. Embung hayang ngagoler. Nangtung. Hayang ngagoler. Bosen. Ngagoler wae bosen, nangtung. Nangtung. Nengan pareasi seutik mah. Embung hayang ngagoler, nangtung teh. Si Haji nepi ka pika pusingeun jelema, kaduhung gelucing sieu ya ieu. Urang ngajar. Ieu teh kudu pilih teh gelucing teh. Tapi na benar teh. Gabina-bina teh. Aji. Matak naon ngajedog di dieu setan. Urang ajar. Aji, aji, aji. Ngajedog di dieu. Iya beres. Kurang ajar. Sakompak kene sia kitu beulah. Awas set. Dibobodoh ku aing sia. Kisnya hongan si goblok di ui. Au. Wabababau. Wabababau. Hai. Ajik, nah jadi aing dulu wasit teh. Bina-bina ting. Ya, Ajik. Iya. Kemana, Bio? Woi. Kurang ajar. Siak bangsat. Kabina-bina ting. Kumaha lamun aing kieu. Kabina-bina teuing kalakan nyoh HP. Kumaha lamun aing kieu? Nadi kumaha? Di kitu. Gugurkeun aing sakura aja. Urang ngajar sia bangsat kabina-bina teuing sia teh. Awas sia ku aing. Awas sia ku. Ya. Benang. Benang, Syaji. Cok, rek lompat ke mana sia? Ayo, benang, musik. Lompat ke mana sia? Jadi dek macok. Kepangi, hoyong. Cok, cok, musik. Jadi dek macok deui. Mereka nama kepangi ku hamba sahaya. Cok, sia. Kabina-bina deui. Dek kabur. Mereka nama dikenyang di merin ku hamba sahaya. Cok, sia. Aduh,
de kabur deui. Mun kana moal ka dikenyang deui ku aing mah euy. Heeh. Balik deui. Bageur jeung si ieu mah giring euy. Kumaha? Nepi ka dinya balik deui ka kituan ka tukang. Ning henteu. Weh, geura tempo geura nya geura. Enjing. Geranya nepi ka dinya balik deui geranya. Tah nepi ka dinya balik deui geura. Cikan. Nya tuluy. Nya aing katipu. Da kuan sia kurang ajar. Sia tukang tipu ongkoh make kopeah tapi tukang tipu nah manusia teh teu mamawa kana pakaian urang ngajar sia ongkoh make kopeah tapi tarjumahan nyaho ti mana aing tarjumahan ning eueuh di masjid aing ya dengekeun masjid sia di mana aing demeni ah pokona anu eueuh di masjid aing berarti eta jelema bid'ah kabeh Allahu akbar jelema nepi ka kitu puguh aing teh salat kudu beja ka sia. Iya, wes apa dia? Gimana? Aduh, ungkap dia aja. Ungkap gelut yang dia aja, lepas tuluy.